ngan selot jeung selot. Hayang jadi anak buah Zeus ya teh. Ngapoe ngawe ngadepo aing ngawe de henteu atuh bangkrut. Taturuk-turuk pagawean minantu ngapoe ngan ngusep jeung ngusep. Lain teu meunang ngusep teh teu naon da eta mah berburu kasebutna. Ngan ulah kaleuwihi da pangeran mah tereseupkeun ka jalma anu kaleuwihi. Malahan ngusep maka jadi ibadah lamun eta ngusep diniatan rek neangan napkah pikeun anak jeung pamajikan. Laut keur maraban anak jeung pamajikan bakal jadi ibadah niatna komo karena Allah. Ulah kaleuwihi, ulah kamalina. Aya resep maresep teu naon ngan ulah kaleuwihi da lobana ngusep teh kaleuwihi marukana aya tempo adan sohor mah eureun ngusep salat heula usok salat anu tara salat hargaan anu salat salat kok ieu mah adan lohor lain eureun anu ditamahan deui laukna teh aya salat bari kawean teh ke pikiran geura ajeun salat teh kebutuhan. Ya, beres. Komo di bendungan mata wadi jati gede. Tempo hujan mah eureun. Ngiuhan hujan mah. Ye, nu gelo wae aya hujan ngiuhan. Jadi di musuh luwih ti nu gelo lain. Lain ye mah nu gelo lamun aya hujan ngiuhan. Berartinya ah kana dirina cacak nu gelo komo urang anu mikir. Ulah dolim kana awak teh. Sabab naon lamun anjeun dolim kana awak berarti teu nyaah kana diri. Sedangkeun moal aya nu nyaah ka diri, da lintang ti dirina. Rek kumaha urang nyaah ka batur da ka diri da geu teu nyaah. Ya, leres. Lumatak pek grapi ka nyaah heula dirina. Diri sorangan. Moal aya nu nyaaheun batur maka dirina lintang ti dirina. Di mana-mana geus nyaah ka dirina bakal nyaah ka batur nu matak cekolot baheula ngaji ulah kaluar tina diri. Lamun ngaji kaluar tina diri mangka sasar hirupna. Tah, naon lolobana anu teu ngaji diri teh nu tadi teh ya hampuraan kadang-kadang ka batur loba nyalahkeun. Beda saeutik pamadegan silibaudan. Beda saeutik beda keyakinan kafir. Beda saeutik pamadegan bid'ah haram dulala neraka. Emangna neraka di Indonesia gampang ngahukuman ka batur, gampang nyalahkeun ka batur, kabeh eueuh tugas manusia pikeun ngahakiman diri batur. Da tugasna manusia mah pikeun ngahakiman diri pribadi. Ya. Geura saksi kebohongan anjeun, ulah rek nyaksi kebohongan batur. Sapanjang anjeun nyaksi kebohongan batur, kebohongan pribadi moal kaamu nepi ka jagat runggal. Wah, eta atuh kulaan. Ya, leres. Kapopohokeun kabohongan diri nu matak pek geura balikeun deui kana diri urang. Da moal aya nu apal lintang dirina pribadi. Ya, leres. Nu matak sok. Ti ayeuna geura ngahargaan pendapat jalma nu liyan. Ti ayeuna geura coba-coba ngahargaan pamadegan batur. Da naon sabab ieu dibeda-beda ku pangeran teh? Ieu teh ciri tanda-tanda kaagungan pangeran. Ah eta dek dalamun sarua mah di dunya moal rame.
monoton jenuh meureun sarua di dunya jadi beda-beda teh pangkeun teh pikeun naon naon sababna manusia di beda-beda naon supaya islah supaya taaruf antara urang jeung urang supaya saling kanyahokeun lain saling dedetkeun lain saling pikangewa tari taaruf teh saling pikanyaan ceuk urang Sunda mah sili asa sili asuh jeung sili asuh Siliwangi teh eta saling kuasia teh eta Siliwangi teh lain kasurupan jogaur weh kasurupan ku Siliwangi jurig nu kitu mah bakal jeung hayang kopi hideung nog hayang kampung karunya eta nu kasurupan eyang dibere kopi wae nya atuh moal sare-sare meureun eyang teh beki maju atuh kasurupanana ya leres ngumatak balikeun deui ka diri balikeun deui ka diri balikeun deui ka diri da agama turunan ka urang teh pikeun ngatur akhlak urang lain ngatur akhlak batur da ka batur mangan saukur nepikeun da kitu leres ka batur mangan saukur nepikeun ari hukumna nepikeun digugu syukur teh digugu tong pipiueun di hate wajib monis manusia mah ulah geuleuh ulah ngewa lamun teu dipika teu dituturkeun teh sabab naon batur boga pamadegan sewang-sewang boga sudut pandang anu beda buuh sarua hideung tapi pamikiran beda-beda moal sarua pamikiran beda-beda jelema ya, terus tong boro dina masalah dunya, masalah akhirat imam oge aya opat. Beda-beda eta. Ya, lara sabab naon? Dipangaruhkan ku pola pikir sorangan. Dipangaruhkan naon? Latar peratang pendidikan, lingkungan jeung sajabana nepi ka dahareun mangaruhkan kana pola pikir jelema. Waduh, tuh numatak di dieu urang kudu ngahargaan ka batur teh. Ya, leres sok ti ayeuna ka hareup. Komo hidup salaku nunoman perjuang penerus perjuangan bangsa. Ora keneh, panjang keneh ka hareup. Ora keneh, panjang keneh lengka. Ya, leres. Sanajan hidup pisawer ku kagulan jumbu kaleus di ieu pagurun luhur kisik nirmala. Tatelah hidup teh Jakatawang sakti mandraguna punceungeula papa. Kasaktian anjeun manggulang mangguling boga tilu kasaktian anjeun. Hiji kasaktian anjeun teh bisa hirup di cai. Kadua anjeun bisa hirup di darat, katilu anjeun bisa loncat ka awang-awang. Tapi tetep rasa ingis ku bisi rempan ku kaayaan. Bisi hidup labuh kulaku, tiku braku akhlak, hirup sakama-kama ngelanyur hawa nafsu, ngumbar amarah ceuk paribasana tunggu di parut catang di umpar. Sabab naon? Mulyana jelema teu ditangtukeun ku luhur kadudukan kapangkatan oge kagagahan. Tapi sabalikna mulyana jelema ditangtukeun ku kabersihan hate. Jeung gawe anu saleh nyaeta ngawujud pembaktian jeung pengabdian di jalan karidoan manten. Leuwih hade jadi jelema bodoh dengekeun. Digamarkeun ku budak angun anu hina dina. Jeung tibatan urang ayeuna jadi pamimpin anu sulaya tina baya jalir tina janjina runcal linci nuncat tulang udara tina taligada leres sabab naon teh saeutik dina jaman kiwari jalma hayang jadi pamimpin teh nganyukupkeun neangan untung tina ente neangan kasempatan tina kasempitan mukmak-makmak pribadina tanpa malire kana amanat penderitaan rakyat. Ya, leres. Cinyaah ka rakyat. Ulah diwilah-wilah rakyat teh. Ya, leres. Sabab naon? Hiji pamimpin dijenengkeun dipilih ku rakyat. Leres.
dijenengkeun ku rakyat, digaji ku rakyat, nu mata kulah ngamomorekeun ka rakyat teh. Kulah nyapirakeun ka rakyat teh. Nyaah ka rakyat kulah populasan. Kulah tempo kampanye unggul ulin ka rakyat teh. Tempo dina mangsa kampanye kakara daik kulin ka kampung-kampung. Tempo dina mangsa kampanye daik kulin jeung rakyat leutik. Daik berusukan janji emurulu ka rakyat. Kumaha janji na aku akan membela wong cilik, aku akan membela wong lemah, tapi kadang-kadang geus jeung jadi pamimpin teu eling ka rakyat. Kadang-kadang saya jedog jadi pemimpin mah lolobana culang cileung neangan palingeun. Kade, ulah ngamomorekeun, ulah ngamomorekeun kana janji. Ya, cek agama janji sakali teu ditepati 40 poe salatna moal ditarima ku pangeran. Eta geus sok salat. Komo utara. Ya, terus. Ciri-ciri jalman munafik teh diantarana teh cumpon kana janji. Nah, tega rakyat dipimpin ku jelema anu munafik. Jelema anu duraka gara-gara janji na teu bararupi. Lumata kulana pon janji ai sakira-kira na program anu teu kahontang mah montong diomongkeun. Janji peledong ayaan. Ulah disebut-sebutkeun dosa lain naon? Dosa kaitunya. Sedangkan diantarana doa nu bakal diijabah ku pamimpin teh doa ku pangeran teh diantarana doa na para pamimpin. Pamimpin anu kumaha? Pamimpin anu iman tur takwa ka pangeran. Waduh, berat. Berat jadi pamimpin. Dunia akhirat lain dunia wungkul kadé. Ya, kumaha kulah ngamomorekeun. Prioritaskeun kepentingan rakyat pek urang. Leuleutik teh. Niatna ge kitu kula. Sabab ieu nagara disebutna republik. Ari re hartina kembali, publik hartina ka umum, hartina ka rakyat, dari rakyat oleh rakyat untuk rakyat. Rideui ka rakyat. Rakyat keneh, rakyat keneh. Ya, leres. Ya. Presiden jeung wakil presiden luhur mana pangkatna? Luhur presiden. Luhur presiden terus. Jelas pasti. Gubernur jeung wakil gubernur luhur gubernur. Bupati jeung wakil bupati luhur bupati. Rakyat jeung wakil rakyat. Luhur rakyat tuh berarti rakyat pangluhurna. Mata ulah geuni babatok jadi pamimpin teh rakyat anu pangluhurna. Rakyat teh ulah gede hulu, ulah somong, ulah banyak bohong hirup teh. Cuma harapan rakyat perakat tangtang, perakat teng-teng, dada dibusungkeun. Kama mana hayang diheong-heong. Ulin wae hayang diheong-heong, balik timah dinas ka gogobrog ogé hayang diheong-heong. Lain nanaon karunya? Tingali rakyat tukang beca nepi ka titotong. Tukang sate ngejeng-jeng he. Tukang tahu namru. Aing ngaliwat pejabat anu kitu teh kade. Lain teu meunang tapi tempo situasi jeung kondisi teh. Kecuali lamun darurat, apa diatur dina undang-undang anu meunang diprioritaskeun make nu kitu teh di antarana ambulan, pemadam kebakaran, darurat. Ai ulin malah teu kudu dikitu-kitu. Iya. Kamol kitu. Heeh. Waduh. Iya, leres. Duh, nu mata pek grafika cinta rakyat ku anjeun. Ge. Itu sakedap pia. Naon? Salirana bahas ngeunaan ka pamimpinan. Leres. Itu naon hubungana sareng kaula? Ya, cok. Da kaula mah rakyat biasa anu teu
Iya, itu terang naon-naon. Terang naon-naon karena urusan karena itu. Nah, eta. Karena politik kuat terang. Iya, kasih. Karena seteru, kasih. Naon eyang ngomong biu. Tuh, namun kena siapa yang ngomong kia teh supaya jadi pamatri karena arti hidup. Iya, bener. Yang teh sebenarnya ayah narik balaka hiji rahasia anu teu bisa anu ditutup tiba heula nepi ka ayeuna. Waktuna panginten ayeuna rahasia. Mimiti anjeun lahir gubrak ka alam dunya nepi ka ayeuna aya rahasia. Anu disumputkeun ku Eyang jeung ku Inung maneh urang ayu. Rahasia gede ati ieu. Ge teh Eyang teu naon ieu teh asara reueus saeula. Tampura kasep Jakarta wa. Aya rahasia naon kulinya? Tampura Eyang Jakarta wa. Eyang naon ieu teh kaula teh asa? Aya rahasia naon? Urang reueus kaula teh nya. Eyang rek balaka teh hidup ngan hidup ulah ameg ka Eyang. Ulah benuh ka Eyang kadeh. Ulah jadi benuh, ulah jadi geuleuh ka Eyang. Ulah jadi nafsu. Tapi kieu nyaha Eyang teh. Matak ieu teh nyaha Eyang teh ka salira ka Syekh Jakarta wa. Naon Eyang? Kasih. Sabenerna aya rahasia. Rahasia naon Eyang? Rahasia gede atuh mah. Lah apal cicilok geus gede-gede. Benar, kadeh mah lagi kitu. Jeung Inung maneh Eyang teh geus ngobrol Inung maneh mah teu tegaeun. Wah, sabukuk we nangis atuh. Sabukuk ceurik di jero di pajuaran. Nyaret ulah dibejakeun rahasia tapi rahasia kudu ditepikeun sabab naon? Eyang moal poe teh sabenerna mah dituntut ku dosa. Taras eta terus berat dosa mah. Gede keur dewasa ayeuna geus. Sabab anjeun kudu nyaho kana rahasia ieu teh ya. Rahasia naon ieu teh ya? Kudu apal aya. Asara reueus kudu apal anjeun. Kudu apal. Naon teh aya? Kudu apal sare opik kula. Rahasia naon kuy? Salila ieu saha bapa anjeun? Kangjeng Rama bener, Kangjeng Rama Nagabaruna. Nagabaruna leres. Tak iya kasih. Jadi emutan salingnya terulang. Jadi pikiran Eyang teh iya. Sabenerna bapa mana teh lain nak keparuna yang kata wah. Oh Eyang. Jadi Kangjeng Rama teh sanes nak keparuna lain Jakarta wah. Eta mah bapa kukut. Ujar menang. Menembus di Sumarganipun peteng pengalih bari jeung kaget kayana. Sing horeng salami ieu anu diaku bapa teh nyaeta Nagabaruna. Tapi saleresna yen ayeuna balaka ieu resi mintuna, yen ramana teh Nagabaruna atuh bingung campur jeung reueus kayana. Oh,
jadi kang jelema baruna teh sanes pun bapa lain eta mah bapa kukut. Bapa angkat eta mah anjeun tenaga baruna. Bapa kanyaah samaan. Duh, dupi kang jelema teh saha eyang? Teh rek dibejakeun. Ya bong ido. Rek balaka eyang teh. Bapa anjeun teh sabenerna lain manusia wangsa sagara. Lain bangsa laut. Da inung maneh teh pan bangsa udang. Nya. Ngandai lobster kade. Udang cewek. Bapa maneh teh lain bang manusia wangsa sagara. Tapi malas bapa anjeun teh manusia biasa. Jadi kang jelema teh manusia biasa, manusia biasa. Aduh, yang salah. Bapa anjeun teh darah biru. Darah kusuma. Darah biru, turunan ningrat, turunan menak. Numata eyang nyebatkeun bae ka pamimpinan teh, da pasti anjeun bakal jadi. Salah sahiji menak engkena kahareupna. Calon menak anjeun teh calon pamimpin. Na saha arjuna mah teh? Teu bener nama, heuh da malu ngora keneh inung maneh jeung bapa maneh teh. Papacangan baheula. Direstuan ku eyang. Patali janji anjeun jeung bapa maneh teh. Tapi jadi anjeun, Pak. Jeung inung anjeun teh patali janji keur ngora. Anjeun guburang ka alam dunya teh teu apaleun bapa maneh boga maneh oge. Jadi kang jelema ge teu uningan teu apaleun. Kabur atuh nepi kumaha beda alam. Beda alam eta. Beda katan teh Malaysia. Saha kang jelema teh? Bapa anjeun teh di luhur di darat. Ieu mah yep. Kauntar bapa anjeun teh tenar di darat. Sabab hiji menak turunan ninggrat, turunan raja anu luar biasa. Bangsa manusia bapa anjeun. Saha. Hela. Bapa anjeun teh kauntar boga dulur 5. Lima, lima. Sawai. Nuka hiji ngarana lanceuk bapa maneh teh nya eta Yudhistira. Yudhistira, bener. Kasebutna Pandawa. Pandawa. Pandawa, ari Pandawa teh anak lima lalaki wungkul disebutna Pandawa. Jadi upami anak lima lalaki wungkul teh Pandawa. Pandawa. Kupi istri yang melimaan ayah. Ayah naon Pandawi. Pandawi. Kade ulah nanyakeun anak banci eueuh. Eta mah pan nakol meureun teh teu. Atawa pan dulu. Da banci mah teh anakan sepuh mah. Lanceukna bapa anjeun teh hiji nyaeta Yudhistira. Kahiji Pandawa. Kupi kadua. Kadua bapa anjeun saha ke heula? Heula. Kupi nu katilu, tah nu katilu mah kakasihna Arjuna panengahing Pandawa pangkasepna eta. Model tukang suling. Mun aya ga mah tukang suling. Model tukang suling. Saya titipan. Kupi nu ka opat, tah nu ka opat jeung anu kalima mah kemar. Kemar. Leres saha ngaranna nya eta Nakula jeung Sadewa. Aman amin. Nakula sareng Sadewa, bener. Baipun bapa. Bapa anjeun mah kakasihna Bima. Barang Raden Jakatawang ngadanguna Bima. Ngadak-ngadak jiwana tenang luar biasa, aya kaenakan anu luar biasa. Tiis kana jiwana, tiis kana katena. Kaenahan anu luar biasa. Antara menatang rasa mode kieu dina manahna Raden Jakatawang.
nguping nami na parantos tenang jauh kaulata bapak anjen tebima panawak nomor 2 lain naga baruna kasep Jakarta jangkung gede bapak anjen tekat terah lamun di dia mamurinan jika Haji Kosasi gitu toh nam like bisa gagah nam Haji Kosasi ho etak jangkung gede gagah bapak anjen waduh nah akan cirama tekeningan ingatkan kaula ya lain ingatkan mana bapak anjen tebuka tugas tepi kaina tah bapak anjen ingatkan mana tete apalin inu mana kakandungan ay inu mana gengsi di gengsian reka darah tekmu kan baik cenah ke saingeut na we. Jadi bapak anjin ini tak tidak teteh apalun inung maneh teh ka kandungan. Tak kubrak ke anjin kardi di alam dunia ngan di aku anak di jadi angkat-angkat jadi anak angkat naga baruna. Waduh, tak ayeuna nak waktu nak anjing geus gede. Sabab naon? Pangeran mereka hampura kata jelema, lamun eta jelema tanpa menang ridho hampura indung jeung bapa. Kahiji eta, kadua na Bima kudu tanggung jawab ka anjing. Dosa Bima lamun anjing teu nepungan sabab Bima teu apaleun. Engke na bakal dituntut ku pangeran pertanggungjawabanna. Wayahna jig. Tepungan bapak maneh bejakeun we yen inung maneh teh urang ayu ti kikisik nirmala bejakeun yang ngaran eyang resi mintuna rektor ti kikisik nirmala paguron luhur waduh tiang jik ayena ulah ragu tangan bapaknya cing percaya inung maneh geus ngaridoan ka anjeun sanajan teu tega disebutkeun baik gera ini. Lah lamun teu ngaku eyang rek kasawarga meni loka. Wah, bener. Lamun bapa maneh teu ngaku ka anjeun eyang rek kasawarga meni loka, mancal ka pangadilan anu paling luhur di ieu jagat pawayangan, nya teu dihareupkeun nya mah dipati, dihareupkeun ieu patipati jagat tata, keun eyang nu bakal jadi pangacara. Wah. Eyang bakal jadi advokat. Waduh, tiang luar biasa, jik. Gratangan bapaknya kasih. Atuh anyen di mana geus panggih ke bapak tuluykeun sekolah. Sing bener. Ayeuna maneh geus S1. Cing jucung. Ya bener. Di mana kuliah teh? Universitas Majalengka. Jurusan naon? Jurusan Cikijing. Potong heureuy bisa dikepret ku atuh. Kaula teh ti ai jurusan mah kaula teh ti pendidikan bahasa FKIP. FKIP teh. Naon pono fakultas eta we? Ai kawita mah kaula teh bade ka biologi. Ya kan panginten. Udah kali nyawe. Tuluykeun da upami teu salah mah di Universitas Majalengka teh aya pascasarjana. Baik S2 na di dinya da eyang oge. Goreng-goreng depan eyang teh S3. S3. S3 bala-bala we opat. Gitu kasep sok timbalan. Ada luar biasa perlu sakola masabab ieu nagara merlukeun manusia-manusia anu berkualitas. Sumber daya manusia anu berkualitas teh di antarana pikeun ngagodog teh nya eta sakola. Maju mundur nagara. Sok maju mundur nagara ditentukeun ku dunia pendidikan. Pendidikan kade kurang. Timbalan. Sok
gerai ini bra lumah pacu gra lumah ku ini tayun bebe jahela we kaya tukai nung mane timbala iraha kopina mo ading kekendri waya dalem Jakarta wang bade mios ayina jik ayina iya nah lamurin ini dia bawa aku aja nao dia tak ayo pak sampul air bakal keranjir iya tenau nio asinus Taye te cupu ari esina cupu te nya eta hiji cai ngaranna Tirta Madu Sena. Tirta Madu Sena. Leres. Pangunaon ieu teh ya. Ieu cai teh kahenganna di mana anjeun tatu atawa raheut. Aya kacilakaan. Kucurkeun we ku ieu cai lita deui. Sami sareng tadi lain. Siapa nak kena kumpa huru itu kumpa deh. Lain turun nanti sana. Nabi ma kena huru. Kupina mati eyang. Jika nama gitu. Ya seperti eyang. Jadi ya titir tamadu senate kango. Ah bisi ainu tatu naon dubaran kuyuk kucuran jagung. Malahan. Upama ayah jelema anu mati lain dina pasti na perlaya lain dina mangsa na puput umur lain dina waktu ku iya cai dikucurkan bakal hidup beli jadi upami ayah jami anu mauta can pasti da dikucurkan ku iya cai hidup beli hidup beli bener kan kau cincubian enggak semata kayak ngomong ya eyang teh boga babaturan eyang teh naon boboso dayat ada bangsa sagara urang teh di laut bangsa cai urang teh teh boboso boga di tongkol ada sokol eta tongkol teh kada yang bisi lepat moal kada beureum eta tongkol teh ting kumaha teh ngadahar useuk beureunan tapi kapaehna da awut-awutan sihutna teh rajit dibawa we ka yang ku bapa tongkol teh ngutli da beja yang boga cai dieu kitu da cita urang masyarakatan we ku yang kucurkeun ku cai dieu teh damel ah mau teh tuh tapi ka jadi pinang bener ada nggak suatu nama renau dia manu can pasti nak bakal hidup beli benar seretinya itu jadinya yang sejarah tepa yung adukun di negara eta sok bawa payung iji eta amanat yang kedua panahnya terkinit ke darat terus kade dimana dina perjalanan anye di darat di jero cai lamun ayah cacing ngeluh ayah kenuran kalau hurtung dihakan nah is ulah we ulah ulah komo go esen nah eta teh disebut teh ngusep ayah ta ayah lebih ka rampung teh naon ayah teh ieu teh lauk garung ayah teh kalaparan dia teh wajah raulah kau waya upan singit-singit raulah ingat eyang suwi kita eyang lebih karang syak bibir tak gitu tak kabung sini kabung dan untung lah ya PK ya jik gerai ini berat rumah pacu rumah ku oh mitu ya berat